atau masalah ayeuna teh seueur nu hiji-hijina sigoh nu aslina teh upami amar makan aya alhamdulna teras aya simpiil kan gitu tilamar almudhari almakrun bi lamil amri an almasdar annahib an fil amri aya opat upami nahyun mah nu hiji sigoh aslina teh. Satu acan lebet karena sigoh asli. Nah, tinggal heula patokanana teh naon annahyu teh. Nya di dieu diuningakeun annahyu huwa talabu tarkil fi'li ala wajil istighlal. Ari nahyu teh panyarek teh mangrupa tuntutan pikeun ninggalkeun pagawean nu datang nanti salubureun sareng amrin sareng al-amru beunteun sakedik upami al-amru mah talabu ijadil fi'li ieu mah talabu tarki nah itu kitu mangayakeun ieu mah ninggalkeun sami sumping nanti salukurin. Nah, kanggo al-amru walahu kanggo an-nahyu mah sigotun wahidah kagungan sabentuk hiji segat nu dimaksad hiji segat teh hiji bentuk nyata wahia lan-nahya la an-nahya nah, la urang nguningakan aya la nafi kemudian aya la kama nah aya la nahiyah nah la nahiyah la anu hartosna nuduhkeun kana panyarek la an nahiyah la anu nyarek nu ngateu meunangkeun tah ieu teh digunakeunana maal mudhari sareng pingin mudore mung sakitu gitu nah ilmu dore lajeng la nahiyah umumna fiil mudore nu dianggok ilmu khotob eta mah teh langkung naha mukhotob mufrad sana jama atau mukhotobah bade mufradah bade jama umumna tapi sawaktu-waktu sok lebet karena mudhari lil ghaib nu pokoknya karena mukhatab lantaran ari nyarek mah langsung itu salah sabiosna nu pokoknya eta we yen si nahyun teh sila nahiyah teh lebetna karena mudhari nu aslina mudhari mukhatab. Nah contohna nahu la tusyrik billah ahadan bade dua la tusyrika bade tilu seueur la tusyriku bade kama saurang istri la tusyriki sareng sateras la tusyrikna ahadan teu meunang nyarekatkeun saurang oge ka Allah subhanahu wa taala. Nah tos kitu nu pokok mah jadi nu pokok mah makna nate tolabu tarkil fi'li tolabu tarkil fi'li ala wajil is la nuntut ninggalkeun pagawean sumpingna tuntutan teh di saluhureun perkawis saluhureun teu kawates naha saluhureun umur naha saluhureun jabatan naha saluhureun ilmu atawa sadayana nu penting eta jelema nu nyarek teh dipandang darajatna sahuluhur tibatan anu nyarek. Nah satrasna wa qad takhruju aya kalana kaluar segah anu asli anu hartina
talabu tarkil fi'li teh kaluar an makna hal asli tina hatina anu asal nu pokok sanes de talabu tarki minal ala wajil istilah sanes tapi tina nahi tadi bisa maknana sanes de tuntutan gitu. Nah ila ma'anin ukhor kaluar teh karena sabaraha makna karena makna mana sejen kanggo ngamahamkeun ieu teh maknana asli atawa maknana nyimpang kaluar itu ulah hilap kedah aya qorinah bil qorin kedah aya katerangan nu ngahalang tina harti asal kitu qorin teu langkung naha qorinah nama kaucapkeun atawa qorinah mah kapaham we kitu cenah eta anu kahiji kadua seperti tina amr teh lumpat maknana jadi doa panyuhunkeun paminta pamredih bahasa walanana bahasa rekes gitu permohonan tah nahu latus khit alaina ya rabbi latus khit mugi salira henteu ngabendon abdi sadaya ya rab yeuh anu maha ngurus nu maha kagungan ya Allah atos katinggal nu marentahna ka teu sanapeun nu dituntutna saluhureun sanes nahyun nu kitu mah tapi sami sareng amar ge kitu lamun amar sumping nanti sahanapen di parentahna saluhureun itu lidu'a nahyun nu nyarek na sahanapen nu diwagal na saluhureun itu sami lid dina Al-Quran seueur pisan bentuk doa nalika urang ngadua robbana atina fid dunya itu jelas amr tapi maksudna doa tapi kalimatna nalika urang maos ayat sanes wala tuhzina yaumal qiyamah itu nahyun tapi maknana janten doa seueur pisan. Ayeuna anu kadua al-iltimas. Al-iltimas teh hiras. Ya, hiras minta bantuan tapi saya tuntutan. Menyarek tapi saya sartosna maksa. Ya, ngahiras dina bahasa Sunda ngahiras teh miwarang midameh jeung padamelan hatarapi nyarek teu ditujukeun ka sama dengan luhan sama ngahiras punten gitu. Sok punten rasa segala punten pangnyanakeun eta punten tong salik dirinya tapi nun carekna sama saimbang teu langkung bari sasama dina jabatan gawe bari sasama di palo baka ilmuan Ustaz Karim ngabagal Ustaz Heru itu akhir timas. Nah ya nahu kaulika seperti ucapan anjin liman yusawika kirjalma anu sapantar jeung anjin yusawika sapantar sajajar jeung anjin contohna la tantaqil min jiwari tong pinah digigirin urang geus ari dieu cenya terus sanes nyareng tapi yeuh timus ari kahoyong malah tong malih ti dieu tos weh ning abdi la tantakil min ciwari tong pinah tong ngesed tepat sejen di gigirin kuring bareng itu iltimas
Nah korinahna pangintan ieu mah manyusawikana. Itu korinah teh manyusawikana. Nah salajengna aya deui tamani. Nah kanggo tamani engke aya bahasan khusus. Aya bahasan khusus tapi tamani dilebetkeun kana makna sejen tina nahyun. Tamani mah anu pokok ngaharepkeun hiji perkara tapi mustahil pikeun kalaksanakeun. Ngahayal angen-angen. Oke, khusus dibahas tamani mah. Mandayana tamani tiasa dianggo tina makna nu kaluar asli nahi janten tamani. Tetep we dipahamna bil qara'in. Contohna la tuwali ya syabab. Ulah ini di waktu orang. Ulah ini di waktu najan rongkah kumaha oge nyarek init karena waktu ngora moal mah bisa kan tenang nabi terus nganyatakeun bikin setiap obat aya bikin setiap penyakit aya obat nah ilal harom kajaba kekolotan kekolotan mah teu bisa enak dicarek tongkolot aham nepikeun ka jelema usaha kolot teh nya operasi plastik mandi cai susu dilurul jeung sabangsa sakapeung mah bisa jadi casingna katingali seger tapi anger jerona mah koropok anger teu biasa dia. Ya tiasa wae ningali bobeungeutanna mah ya aya perubahan katinggal langkung anu anger ah seueur nya utamina mah kerja minum marewah motah mah bisa la tu wali ya sabab tong malengos tong init tong leupas yeuh kamuraan teu sami. Nah iya mah korinahna tangtos dina kenyataan mohon malfud malhud na kenyataan teu bisa biasa kartos. Nah lajeng hiji deui at-tahdid ancaman nyarek tapi eusina ancaman maksudna ngancam. Waalaikumsalam. Tahdid ancaman nahu la tarjiq an ghaika tong eureun tina kadorakaan maneh tong eureun tina kadorakaan maneh la tarjiq tong eureun tong mulang tina kadorakaan terus sakarejo ya jelas ancaman manya jelema dicarek ninggalkeun kagorengan aya naon pinten panyungkuh ancaman diancam itu biasa janten istidroj mangrupa parentah pangowoy mung istidroj mah gambarna tiasa dina kondisi khobar biasa sini itu biasa dengan kanggo nahyun mah ahli bahasa nerapkeunana dina iya dina nahyun nahyun parenana maksudnya dina siapa kalam masalahna kieu ai jelema dina masalah migawe kesalahan dicarek dititah nah anu pokok kan jelema dicarek tina ngilampah ka kesalahan atama berarti jelas-jelas we asli nu pokok mah
tong tartu, tapi lantaran kita jelema teh bedegong nutrug malahan mulak cangkis yang ngalawan geus ya untung ngeureun tina kejahatan teh itu datang tos kena hayak polina kuat leres lebih nyeri perlu paham bisa tong sakola sekolah mau apa aja mau sekolah satu itu mainnya ayam kolot sekolah itu ayam naonan empat buah ya tosnya ini orang lebet karena faidah nu pokok makna makna nu keluar kena makna asinahi kahiji doa, kedua iltimas, ketilu tamani, sarta kaopat tadi sage dengan eta aya paedah sanes. Paedah sanes hartosna teu lebet kana opat tapi pengertian sejen. Nah qad ya ta'ti sigotun nahi mil irsyad. Aya kalana sigoh panyarek teh sanes kaluar kana doa, sanes kaluar kana tameni, sanes kaluar kana tadi tapi malil irsyad. Nyarek teh di jerona aya bimbingan jejehan gitu bil irsyad. Nah contohnya la tas'alu an asya'a tong nanyakeun segala pasangan tong kabeh-kabeh teh ditanyakeun kunaon intub da'laka mun eta sakabeh pasangan teh diebrehkeun dijawab dieceskeun ka maneh engke tasuka itu pasti bakal tuh genah ente nah gitu. Jadi ketinggalan oh, iya mah bimbingan sanes tahtid jadi luar tosan etana terus sanes tamani memang etama bisa gitu. Gumantung karena kayaan tetap la tas'alu an asya'a tong rek nanyakeun ngeunaan sagala perkara intub da'laka lamun seuk ditemrakeun ditepungkeun dijawabkeun keur anjeun eta sagala perkara teh itu akibatna tasuka bisa anjeun tugenah nah ieu teh upami waktu iman milari gambaran anu hantem-hanteman sagar ditanyakeun Bani Israil nalika kita kan tung-tung-tung nama lain tamah ente itu da memang tujuan tanya ya hayang nam geus seureun sapeun gitu marena teh gitu dikalah-kalah lebih berat gitu seberapa kali menanyakan lagi seh mahia mahia iya intub dalam tasukuna ngejarkan korina kena irsyadnya semuhun ta eta intub da'lakum tasukum tah eta teh aya kecap mun ditemrong temungkeun ka anjeun diaceskeun ka anjeun bakal pasti tugenah tugenah tah teh diurangnya sering kang kumaha abdi nanyakeun wae ka dungan lah iya kang mah abdi kan penasaran hayang nanyakeun kumaha ieu si abdi ah sabab bisa bisa dikaprot maneh geus teu lirik irsan bisa bisa deureun bisa wae
sihir. Oma ya kalau ini cuma boror-boror nya kan itu si itu aja nya kelulu titiknya kepret. Oh, ada apa? Tetap kayak gitu. Tas ke hartosnya. Sarta aya di Taiis. Taiis teh nyin sina pegat harpan. Taiis pikeun nyin pegat harpan. Megatkeun harapan. Upami pegat harapan wumpul al-yaksu upami taiis itu samsang tapnya li taiis ya ngatin harapannya. Contohnya latar jus sama lah tengah harapkan dihampura tengah harapkan dihampura untung maka hayang dihampura itu latar jus sama sama teh tiasa berehan tiasa dihampura tiasa dibebaskan latar jus sama toh tong mengharapkan pasamu padahal kan jelema itu mengharapkan minta dihampura minta dihargaan minta ditoleransi kan gitu tapi tidak kondisi ke mantong latar jusamu lah najan kumaha oge hasilnya bakal anger. Pamungkas lidawang lidawang cobi perhatoskeun dina tolabut tarki dina tolabul fi'li ituna ayat tuntutan kan sabada diusapkeun sahari taun mun panyarek tuntutan gawena ngan sakali harita parentah tuntutana sakali gitu kan al aslu bil amri layak kredit tikror gitu kan tapi ayah kalana panyarek teh tikror dawab kudu salawas nah tetep we dipaham tina korinah tadi contohnya la tahsabulloha gofilan amma yamalu dolimu aranjeun ulah sok nyangka ka Allah lalai ulah nyangka ka Allah hare-hare ulah nyangka ka Allah teu mirosea kana perkara nu dipigawe ku mudarolim nyangka ka Allah kitu teh harita salawasna ulah boga sakan goreng lah ka Allah mah teu meunang sultan lidawa saya mah sering urang ge ngalaman sakapeung ka Allah teh percaya sakapeung malemar padahal ulah kedah dawab percaya kedah dawab aya wae mohon godaan eta mah terus asami bae kecap latak robusinana lil harok sarta pada melana temen lakukan sabada pak apa nyarek tapi etama yakin sana sehari tahun di dawang sami latu syriku billah gesam esina paedah sajena terus panyarek tapi paedahna nuntut karena dawang pokoknya diwagel midamal pada melan anu eta pada melan telamun dilanggar iraha bae gawe goreng itu lebih tawar pada gitu parantos punten kanu kalambatan kayak belajar dinya jangkung ayat orang lengkong
biasa naras kendi kasa hawe nu anu kalangkung tapi daya nu daya anu abot ngamang kenana yuk ayeuna pinten urang ngalih belah mangga acan dijelaskeun naon ditanya alhamdulillah ka atas pisan nyata kaluar atas lama halas kali teh lama sama dokter ini kartos kedua El Dimas Tamanis Rantai insya Allah kartos tah aja tak hendak mah ayah faidatun bikin anu harus kita kayak ini nahan teh disebutkan kaluhur gitu tadi terus tadi terus disebutkan nu pokok tina sigoh nahi teh kaluar harti nanti kan obat nu pokok tapi sewaktu-waktu sok keluar tinu opat teh jarang teh harus kata apa ya dah sepotos anu tadi we misalkan ulah nyangka lalai ka Allah ngenaan perkara anu digawe kunu rolim anu garofil itu dihartoskeun tahdid teu aya dihartoskeun kana tamani teu aya gitu. Oh, aya naon atuh ieu? Ieu mah anger teu meunang nama. Teu meunang nama kitu nya hitungan lain sahari taun. Kada salawasna tetep we tina siakul kalam. Gitu. Bentuknya misalkan nanti ada tafsir lah. Bentuknya apa? Di ramawen mun tadi teh anu pokok asa teh geuna hina opat teh. Mohon ka dieu mending itu nya. Mohon gitu. Kadua kaduana patrosan teh kieu berarti korinah nama mungkin secara lafziah ya. Iya. Tapi lamun teu aya tapi secara pemahaman ka hartos teh korinah oge teh baras. Iya. Tah ayeuna kieu ketambihan saketik. Tina ngaluarkeun tina harti asli kana sejen kalebet kana faedah. Baras. Mari eta mah tos lapangan pemahaman. Baras. Kemungkinan benten-benten. Kenatenya. Kesimpulan aku mantung ti mana nyorotna. Ah seorang mani tahdi dia temah bisa jadi oh lain ngelirsat bisa baik gumantung si jalmi iya teh nyorotna tina masalah naona itu Pak Inter margi parantos daerah pahamah itu tiasa didik teh gitu antantos ngete Pak Inter dibandingkan anak mana nulangkung loyo gitu biasanya hese dajar bahasa lambat teh lambat daya tangkapna antemna narawe contoh tanyanya bari sakapeung mane mungkin nuwesen gitu nyasok aya tapi kita nu kitu mana tadi atas tiasa atas mangga urang teraskeun sapertos tadi tos diulingakeun nalika makna nu sejen tina najung teh kaluar di antawisna kana tamani ayeuna khusus aya tamani bahasan khusus fit tamani wat taroci ya urang nuju nyarioskeun kalam insa nya sanes kalam khobar da kalam khobar pantos kalam insa kalam tuntutan iya mabahasun fitamani wataroji cebi jangkung punten pangawaskeun atamani wa kolamu syai'in mahmudin layun ya usulahu dikaunihi mustahilan kau syabihan bihi walau ambamu ada wajib wahidatun asliyatun wadiya baita amu baita syabab ya umu ya umat masalah sun boleh lu asyia,
Pak Yaspa Ali. Walau Prabu, lau annali karwatan ila ayam Siba. Pak Usinal Akmalah. Walahala Prabu, ma'ali Ahuju Pak Azuroka. Wataro di dua aku di ambil dua tarok kubu tong dibalikkan tarok kubu ambil mahubin mutawak panggil usuli mutawak sigana mutawaki ya tanya pada tubuh Allah Min makruhin. Udda minal insya'i gairin tolabi. Abu la'ala amuku mukbilun. La'ala la'andu'u la'ala la'adu'a. Wanita mah batur sah, Katrina. Iya. Punten dina ngaos. Iraha we. Nalika iya harok ngatantuk mah. Aing teh nyambung ka dieu mah diawasna dipaehkeun. Mari si kolun lalisan berat itu kajabi mun nyambung karena huruf penupae kaje itu dia dibacakan contoh di dia atamani tong diawaskan atamani atau si atamani itu sami atamani gitu ya tanah teh nampung ya tanah mati gitu tapi kemudian memang risiko sote pami iana tanpa sida namun ketika sida mohon diawas mohon contohnya seperti sama leres marmiyun kan iya marmiyun leres mohon tapi mesti emut marmiyun teh itu tanbin iwan tina marmuyun jadi marmiyun biasa ya sama mangawe nu penting ya tapi nu pokok sikol tapi lamun ayang ke keterangan upami tasid mah kedah diawas ya kurang kembali seperti Al-Bukhari Bapak mohon Al-Bukhari yu Rawahul Bukhari yu mohon di tasid dadas ya jadi sikol teh pun di nalika sente bersidahnya mohon alhamdulillah kaya mutkin mangga punten set cuma kedah karena mian ilmu mah ayah kalana atau pernah kesok hilang di ayah kalana lepat tangkep tengkep amang bebas itu di antawisna pak edah diajarah sarangan teh itu ulah hilap karena mian nu ngajar jeng diajar teh dua naga diuji ulah hilap karena mian guru oh pemaneh nanti siap dikritik murid terus tong jadi guru gitu komo ngabayaran mamun budak nanyakeun teu nyaho ngajawab tuh ngarapotan dibere-bere mah kurang asem leres itu teh sami nu kasebut dosen-dosen keler itu diantawis padahal dunia pendidikan lain gitu sok leuw anak kantos palupis nguji anak pinter ngajarna jagoan cenah sih nanya naras ke bagaimana kalau suatu saat saudara sedang ajar
Kemudian ada mahasiswa yang bertanya pada saudara. Sementara saudara belum tahu atau berbeda dengan pendapat mahasiswa. Sikap saudara gimana? Saya akan berusaha menjelaskan apa yang ada pada saya. Dan saya akan minta waktu. Maaf untuk sekarang belum saya dapat jawab, perlu pemikiran yang lebih jauh. Nanti lain kali saya jawabkan. Bagus sudah. Gitu. Tapi kan nyataannya seorang gengsi ya. Lah. Oh, kan ngahaja di batur mah tong tatanya sia. Gitu. Kawalat bahasa nanti. Kawalat, geus saya dahar. Geus saya tarima. Di urang mah sanes kendah. Nah, sahabat penuju diajar ku Rasul naroskeun. Kan gitu. Nalika Rasul nguningakeun al-qatil wal maqtul finnar. Kan sahabat nyaurkeun. Hadal qatil, fama barul maqtul. Kan gitu. Itu sanes-sanes penghinaan, tapi memang iya budak teh merlukeun jawaban kadituna guru sorangan bakal nambah luang. Sapangsul namun tadi taroskan salawasna bakal nyumput weh deka kemot tong-tong aja mas. Tapi memang secara kasopanan masuk ke tempatan masuk ayah nyata mah wajar kasopanan tenang mari sakapung sok ayah mungkin musibat tanahnya gedah yang ngerak-gerak. Lebar kan, budak pinter, nanya kan, dari kesini nanti lain hayangnya, ngarageragan guru. Tapi kalau nanti yang lebih kerja sewa lagi si dokter, gak enak gitu lah sikap sifatnya. Ngabu duit kan, lebar, itu nonyol pribadi, nonyol tuh, ego pernah luhur, mana orang keras kan. Jadi bebas tapi masalahnya. Nu biasa panginten diwalar anu kaliru entos canak lu bener gitu naon hasilna fitamani wa taroji atamani wa talabu syai'in mahbubin la yurja usuluhu li kaunihi mustahilan aitami tamani teh nyaeta tolabu syai'in mahbubin nuntut hiji perkara nu dipika seneng itu neangan hiji perkara nuntut hiji perkara merdi hiji perkara hayang hiji perkara tapi eta teh dipika seneng gitu. Tah lamun jelema boga karep karena hiji perkara tapi teh sae si perkara teh sarta mungkin tiasa kahontal mungkin tiasa kahontal tah eta mah sanes tamani anu kitu mangke taroji ieu mah urang nyaros tamani geulanya tolabu syai'in mahbubin neangan nuntut mika sengsem hiji perkara nu pika hayang tapi layur jahusuluhu henteu mungkin kahontal henteu mungkin ka sorang layur jah teu bisa diharapkeun ngajang gelekna teh ukur kahayang kahayang nalika kahayang diteangan bari kanyata namal mungkin nu kitu namina tamani kelalawanana sareng taroji naon make layur jahusuluhu alasanna mah likauni mustahilan. Sabab eta perkara nu harap-harap teh mustahil bisa kape milik. Mustahil bisa katarima. Gitu we. Jadi ngaharepkeun hiji perkara hade numutkeun manehanna di pikara resep tapi moal bisa kasorak. Muhun kalah rumah oge. Atawa syabihan bihi. Kasoran maka sorangan. Lah ipis pisan. Gitu, sabihan punten masalah nu mustahil kieu contohna kana sabihan urang tingali. Nah
nalika anu kapir disogrogen ditembongkeun perkara anu kungsi dipigawe ku dirina dina surat An-Naba naon kelima kata yauma yandurul mar'u ma qaddamat yadah nalika jelema nempo nugeus dipigawe ku dirina mahena ngomong ya laitani kuntu turoba bakat ku berat-beratna bakat kumbung ningali akibat tina gawe boga we harepan mun urang teh bae teh karuron we kitu karuron we itu kan mustahil ya. Gitu ya laitani kuntu turoba seueur kecap laitani teh Siti Maryam ya laitani mitu qobla hada nalika anjeunna kenging kawiwirang padahal lain kasalahan ku jelema-jelema di saleh cing itu mandung teh ya. Tapi kayaknya ya laitani mitu qobla hayang teh kuring baheula kaluron we cidik jelema geus gede kitu geus buka anak baheula karuron teh mustahil kan gitu nah itu nu pokok itu mustahil mustahilan tapi punten hiji deui aya anu sabihan sabihan bil istihal deket nah bisa keneh mungkin henteu ka sawak di ka sawak punten aya jelema sangsara ka bina-bina boro-boro make bisnis duit keur dahar keur ngurus panjikan hese tetep hayang ka ibadah haji gitu kaya urang sebut tamani tapi sabihan nah sebab teu mustahil kan gitu satungtung hirup mah bisa bae teu langkung nah memang boga duit milik gede atau dibawa ku batur boga keahlian meuseul kan bisa bae gitu eta sabihan mah kitu leres eta mah sabihan ninggal-ninggal kaayaan ceuk urang mustahil nah berat gitu teh tapi masih mungkin memawi eta mah sebatna sabihan sanes mustahil biasa kartosnya wah kira aku gak paling bentar deket nekadinya perhitangan orang ageng karena temungkin lantahan memang sanes ngaluhkan Allah masa kekayaan terus kartos ayah mustahilan ayah sabihan bil bihi ayah mustahil atau mirip mustahil. Walahu tamani teh boga arba'u adawat boga opat. Nahyun ngan hiji amrun opat. Tamani boga opat, tapi nu opat teh asli hiji. Nu aslina hiji. Wahidatun asliyah. Nu hiji asli. Naon laita laita yang beriman milari Al-Quran sering menakan laita laita utaminana penyesalan orang-orang kafir laita laita nahu laita syababa yaudu yauman yang ting kang ora ante balik hiji poe mah yang ting ora deui itu juga neng ngurunyung lah ora deui pedah boga implengan gitu kan nempo awak geus ropoh buatan teu aya ari kahayang merengsang naker ngalamun we sugan sugan we ah atas ujang mending usap dada dia di tiba nung dia apa nih nung dulu di sebelah urang aja pati usap dada we duka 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 eta mustahilan duka sabihan terang sabihan mungkin eta sabihan ya laita sababa yaudu yauman yang ting kang ora teh mulang deui dah hiji poek mah sarta wasalatun
alat anti rumah itu geru asliatin di asli di asli cek saha ah gitu ya cek ahli bahasa ya orang masa batas ngamahamkin nulis ayah ada jina nu lebih apal karena undang usul bahasa. Nah naon wae atuh ayat tilu teh kahiji hal kedua lao katilu lahala hal anu pokok orang apal istifham kan gitu terus ayeuna lao lil istidrak gitu nah terus ayeuna lahala gitu sanes sanes sabihan itu li lintaroji nah anu asli nah gitu nah gitu tapi ternyata sewaktu-waktu mah ya teh sok digunakan jadi adat tamani ngan dipandangna teu asli da boga boga jabatan nu asli mah atos gitu nah contoh hal nahu hal minal mauti syafi'un payas pahalana payas pahali nah tina maut teh aya nu bin baris nulungan mipikeun kaayatan nulungan teh bisa nulungan kuring hayang hayang teuing salamet aya nulungan tina maut tapi datang atas katantosan Allah kulun nafsin daikotul mau tetiasa nah kahayang model gitu itu tamani ngan alatna ngango ber asli cemari hal mah aslina kango lil istibhal gitu dina sajumlah ayat nalika anu kafir disogrogen kana naraka aya pahal ila khurujin min sabil nah aya jalan kitu pikeun kaluar tina neraka teh gitu anger seueur pahal ila mung tandana teh aya min bae pahal ila anu min pahal ila anu min sami ya ge okay. Aslina istifham tapi nalika orang nerjemahkan secara maksud makna janten tamani hayalan mohon eta teras anu kadua lao lao lawan nali karotan ilayau misiba pauh sinal amala lamun seug hayang teuing urang bisa balik deui kana waktu mora mun dikersakeun balik di kana bas waktu mora teh wah rek sumanget rek ngarobah kakadulan teh dipiceun rek diajar soson-soson hayu geus kolot mah da diuk lila cangkeng panas subuh sing sireumeu otak loba nyoledatna pake maca panon geus paor ah mun ngora deui mah rek sumanget we kitu aing geus lao lamun tamani nalika lao digunakeun kana tamani rasul itu ngawagel lawani paltu kada kada lawani paltu kada la kada mun kuring digawe kieu mah meureun bakal kieu mun teu kitu mah meureun moal kitu rasul disuningakeun ulah nyaetakeun lao sabab bari lao mah eta teh ngemukakeun amal setan ngahayal sakitu nalika kondisina teu mungkin anu kudu mah kieu ngomong teh qadarallahu masya'a
ditakdirkan Allah sakrasana kudu kitu lah lauk-lauk. Oh euy mun teu init ka dieu mah meureun urang ge moal kahujanan sidik geus init eta. Dasar si itu tuh ngajak usaha babarengan jadi urang rugi coba lamun urang belikeun kana kulkas meureun. Lamun teh amak poe kituna teh manang sial ka batur mari setan asup. Buka keun. Terus ke yang itu lau anu pamungkas lala lala aslina dit taroci nahu lali akuja pazurok hayang ting kuring bisa ngalaksanakan haji nya kuring erek datang kai maente tentu yang digambarkan anak kerja lemah nu emang ya rada berat ini tangan itu hayang we tapi bakat gunakan hayang na digunakan we lala ngan kondisi na berat ah tetapi pakai lala sugan gitu bakat gue gede gak karat atas dasar kertas ayeuna taroci upami watu iman atas paham ngeunaan tamani kanggo taroci teu sesah da bentena teh mung sakedik ari tamani mah ngaharepkeun pikara semua kejadian da mustahil atas sabih. Ari taroji mah ngaharepkeun nu dipikaresep tapi mungkin. Kitu bungkul bentana. Mungkin. Bisa. Wa taroji huwa tarakkub amrin. Tarakkub ngincer. Ngincer merhatikeun dina raqabah beuheung kan. Raqib artin merhatikeun ngincer merhatikeun. Tos we besi besi hoyong merah mika hayang ngincer merhatikeun amrin mahbubin hiji perkara nu dipikaresep mung eta nu dipikaresep teh mutawaqqi'il husul bisa ngajanggeleng bisa kejadian kitu hungkul betana teh pami mutawakil hisul atas taroji hukum mustahil atau sabih atas itu tamani adat tuhu ari adat nate hiji la'ala nah numawi nu asli mah ala-ala teh adat taroji deka lebetkan tamani guara asli gitu kan gitu amin la'allal faraja qaribun kadua asa ya dua la'allal sareng asa nahu la'allal faraja hayang teuing al faraj kasalsean kasempetan al faraj teh kawitna lawang lawang liang nya kesempatan sugan hayang teuing kesempatan teh horibun deket gede hayang sugan we isuk pageto mah nah itu mungkin bisa karena mian kesempatan bisa jadi teras asa asa contohna asal karbu upami alparojma kelulusan kesempatan di al karbu mah karuwet kararepet kabingung asal karbu alladhi amsaitu bihi
hayang teuing kabingung kasusah kasulit nu kukuring kamari kaliwatan teh yakun waroahu parojun qoribu aya kasempetan nu hade telila deui itu bisa kejadian-kejadian seperti itu teh bisa ke taman taroji pelajaran kakantun teh ka budak sebenarnya bisa itu taroji taroji sesungguhan diajar kumaha kumaha tuh lahali afham sugan bae kuring teh entas taroji da aya mungkin gitu jang kunaon misumat gitu tapi teh hoyong mudah-mudahan we kahantos babi entos taroji itu da mungkin lamun teu mungkin taman nih lajeng dina Al-Qur'an Allah nimbalan ngeunaan peran asa antuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum masa antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum minang teu bisa jadi anjeun kacijan nya seremna kitu hayang padahal teh nyaho pigorengeun kitu anjeun muni pungpung teuing kitu padahal teh nyaho mun ini tamana teh piuntung bisa wae teu sering kajantenan tas ana faedah in kana taraji lil ishfaq lamun harapan teh lil ishfaq lantaran ngarasa sieun harapanna teh sieun hayang salamet lil ishfaq min makruhin boga harapan tapi harapanana hayang salamet yang dipikasieun ieu sarigarin urang teh rek ini ka pasar dibejakeun ka bejakeun di pasar teh aja jelema dedegler urang teh ngarep hayang ting tong ngaprok ting si eta gitu kan minang gitu teh boro-boro di pasar dina usaha ge kitu atanapi na dikelompokeun kelompokkan ke guru teh anu yang penting kurang mahmu jeung si eta ya nalika harapan teh lantaran sieun itu lil ispak si taroji nu tadi jadi lil ispak min makruhin nah maka nalika harapanana sieun tinu dipikaresep tah eta mah udda minal insya goyari tolabi dikolongkeun kana insya goyar tolabi kana insya goyar tolabi naon pangna insya goyar tolabi lantaran teu diharapkeun kan ari insa tolabi mah diharapkeun dituntut ari insa gue tolabi mah teu diharapkeun itu teu menuntut naon-naon nahu la'allal adwa mukbilun hayang teuing musuh teh datang cing kira-kira jelema naon model kieu lamun teu ka jawara ieu jelema ispak hayang teuing musuh teh datang umumna jelema kan embung ngaprok yang musuh tau ya nah ya naon ya teh rek ngadua pesen oh maksud lamun emang harapan gitu mah lain ispa nah, ya taroj nah lihat bibi mukbilun ya mangalah alhamdulillah segitu gelahanan mangga pilih ayah kan set ya tamang ayah ya dupi pengertian
kanu sabihani nate benernya kecil kemungkinan kena berhasil nate nah kecap laita hal sarang lau no kecil kemungkinan kena berhasil lama sementara lah alama anu pokona mati asa kahonta nganina di saat mah seperti tadi gitu ya. Kita tenang eta mati langkung bade ngagunakeun laok bade ngagunakeun laala nu asli ngan kondisina ieu teh sabihan sabihan umpami tos nyata-nyata teh sabihan mah jelas laok nu tadi tos nyata-nyata mah moal mungkin tapi lamun masihkeun mungkin mah iya kalebet sanajan teu asli gitu mohon biasa eta mah bade nu asli bade nu teu asli ngarujukan masalah. Nah anu asli teh ieu teh berat-berat tapi misalnya mungkin teu asli teh ieu teh ah moal kitu tapi saya celah bisa wae sabihan mah di sabihan mah panginten objekna objekna mungkin jeung henteuna aya kemungkinan najan memang luangna sakedik bisa jenten mana ya sanajan teh upami nulangna eta mah misalkan geuna kulaita misalna gitu teh tapi upami anu harapanna jelas besar mah guna ala gitu sanes nu pokona mah laeta mah ngaharepkeun hiji perkara nu teu mungkin kahontal gitu atawa saeutik kemungkinan teh itu laeta aya la alama teu aya istilah saeutik teh na gede harapan nah gitu jadi mohon mohon agak sedemikian ya mutawa keng usul gitu ya. Tamani biasa. Biasa. Itu orang menghayal. Menghayal dina bahasa Sunda angen-angen. Tamani teh angen-angen. Angen-angen. Hayang teuing boga pamajikan opat, eta ka mana teh? Ah, mangawe. Mangawe ngaraos eta mah. Tong de 45 disebut lain tamat apa morakel ya. Eta mah sigana tong nanyakeun ka batur bisi bisi diri hatenya. Mending tanyakeun kena diri ah geus we kitu ya mah sabihan lah. Oh, gitu. Cek batur. Cek batur mah langsung sia malin sabihan deui eta mah. Tapi mustahilan. Alah. Tadi kita cerita gitu, cari cijacar, cari oswe, cari cijacar. Kita teh numutkan, ya numutkan kesimpulan sahabat jelema mah. Namun jelema ngomong gitu wae, itu tetelah jelema berangan, berangan tubuh kahaya. Lewat kawani gitu. Ngomong gitu. Karena malaitan. Nya sebat we nya masana siama tong kosong bunyinya hari gitu. Entar mah penyarita mah teh hayang kana mah. Kata teh umum pada nyaros kitu hanteu mah bari ah majikan hiji ge teh kaurus. Jempol. Mun masih ada ini teh. Jangan lu mah terus rencanaan. Ya, tetap di dalam itu ya.